Da Isra Mi'rajna paduka Rasul teh sanes kunyalira nya. Tapi diperjalankeun kunu kagunganna. Lamun kira-kira ibu lamun aya sireum ngobrol nya. Osok ariang ka Jakarta ti dieu tatara nyanak sayuran osok ka Jakarta. Nyarak naon? Nyarak engkol. Cik kira-kira lamun dina eta engkol aya hileudan. Terus dibawa ka Jakarta. Ari eta hileud teh kaluar dina engkol teh napal dina baju nu iangna ka itu balik deui ka dieu. Dalam waktu sabaraha jam mun dieu ka Jakarta. Balik we. Datang ka dieu teh eta hileud anu tos ti Jakarta nyarita kalau baturanana. Urang masih atuh di Jakarta. Wah, di ditu mun di harerang jeung jar. Mun rame di Jakarta. Suri eta babaturanana, sia kelon teu. Jauh Jakarta sia cenah. Baju di Jakarta sok di mana? Mani lembang di cenah mani kikituan, hileud geuningnya lembang lagi kitu, ngobrolkeun teh di Jakarta bari ukur waktu sapeutih. Dipikir ku logika hileud eta ku baturna hileud nu make akal memang mal percaya dari pikirna ku akal. Tapi lamun geus diterangkeun nya yen tepina ka Jakarta teh aya nu mawa aya nu ngamaan nu nepikeun ka ditu lamun diobrolkeun mah kitu oh paing mah we ari kitu mah tah urang oge urang kitu dasarna kayakinan urang sadayana sabab berangkatna paduka Rasul Isra Mi'rajna teh diberangkatkeun ku Gusti Allah Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Allah nu ngaberangkatkeun paduka Rasul kawit Masjidil Haram digeut ka Masjidil Aqsa. Itu aya